Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak ibu anu soli jeung soliha, kumaha kabarna dinten ayeuna? Mugi diparinan kasehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Anak ibu yang soli dan soliha, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dinten ayeuna ibu bade netelakeun palajaran bahasa Sunda. Dina pangajaran katilu nyaeta kagiatan sapopoe. Hari ini ibu akan menjelaskan pelajaran bahasa Sunda di pelajaran ketiga, yaitu kegiatan sehari-hari. Satu acan urang sukang poe ayeuna. Sebelum kita masuk ke pembelajaran kita hari ini, ibu bade ngajelaskeun heula kecap eng. Ibu akan menjelaskan terlebih dahulu kata eng. Kecap eng di dieu nyaeta kecap sisipan kanggo netelakeun pagawean. Kata eng di sini merupakan kata yang digunakan untuk menjelaskan suatu pekerjaan. Aya nu nyaho barudak naon wae contona kecap anu nganggo kata hareupna atau mimitina ngagunakeun kata eng. Ada yang tahu anak-anak kata apa saja yang menggunakan atau diawali dengan huruf eng? Di dieu ibu gaduh contohna. Di sini ibu punya contohnya. Contoh kecap pagawean. Contoh kata pekerjaan. Nomor kahiji aya kecap ngabose. Nomor 1 ada kata ngabose nu artina yang artinya mengayuh. Yang kedua aya kecap ada kata ngumbah nu artina mencuci. Ada kata ngumbah yang artinya mencuci. Nomor katilu aya kecap ngendong. Nomor ketiga ada kata ngendong nu artina yang artinya menginap. Nomor keempat ada aya kecap ngadahar. Ada kata ngadahar nu artina yang artinya memakan. Nomor kelima aya kecap ngomong. Ada kata ngomong nu artina yang artinya berbicara. Selain contoh anu aya di dieu, selain contoh yang ada di sini, aya oge contoh di buku paket Pangrumat Bahasa Sunda. Ada juga contohnya di buku paket Pangrumat Bahasa Sunda. Cobi barudak dibuka buku paket Pangrumat Bahasa Sundana. Coba anak-anak dibuka buku paket Pangrumat Bahasa Sundanya. Dibuka halaman 23. Dibuka halaman 23. Atos sadayana dibuka. Sudah semuanya dibuka. Di dieu aya paniten basa. Di sini ada memahami atau mengamati bahasa. Anu A, yang A nitenan gambar. Mengamati gambar. Pek titenan gambarna jeung turutan cara maca Bapak Ibu guru. Silakan amati gambarnya dan ikuti cara membaca Bapak dan Ibu guru. Gambar nu kahiji aya kecap ngaji. Gambar yang pertama ada kata ngaji. Ngaji di dieu artina, ngaji di sini artinya mengaji. Ngaji
dimimitian ku huruf eng. Ngaji diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikeun kalimah, kalau mau dijadiin kalimat, jadinya Hendra pinter ngaji. Hendra pintar mengaji. Ditingali deui gambar anu kadua, dilihat lagi gambar yang kedua. Aya kecap ngajar, ada kata ngajar. Ngajar di dieu artina mengajar. Ngajar di sini artinya mengajar. Kecap ngajar dimimitian ku huruf eng. Kata ngajar diawali huruf eng. Lamun rek dijadikan kalimah, kalau mau dijadiin kalimat, Bu Ida ngajar. Bu Ida mengajar. Ditingali deui gambar anu kilu aya kecap ngepel. Dilihat lagi gambar yang ketiga ada kata ngepel. Anu artina mengepel, yang artinya mengepel. Kecap mengepel dimimitian ku huruf eng. Kata mengepel diawali huruf eng. Lamun rek dijadikan kalimah, nyaeta kalau mau dijadiin kalimat yaitu Ima ngepel lante. Ima mengepel lante. Ditingali deui gambar anu kaopat. Dilihat lagi gambar yang keempat. Aya kecap ngobrol. Ada kata ngobrol. Anu artina yang artinya mengobrol atau berbicara. Ngobrol di dieu dimimitian ku huruf eng. Ngobrol di sini diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikeun kalimah, kalau mau dijadiin kalimah nyaeta yaitu Mita keur ngobrol. Mita sedang mengobrol. Ditingali deui gambar anu kalima. Aya kecap ngojay. Dilihat lagi gambar yang kelima ada kata ngojay. Nu artina yang artinya berenang. Ngojay di dieu dimimitian ku huruf eng. Ngojay di sini diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikeun kalimah, kalau mau dijadiin kalimah nyaeta yaitu Ari resep ngojay. Ari senang berenang. Ditingali deui gambar anu kagenep aya kecap ngajleng. Ada kata ngajleng nu artina yang artinya melompat. Ngajeng di dieu dimimitian ku huruf eng. Ngajeng di sini diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikan kalimah, kalau mau dijadiin kalimat yaitu nyaeta Ari ngajleng tina gawir. Ari lompat dari tebing. Ditingali deui gambar anu salajengna, dilihat lagi gambar yang lainnya. Di nomor ke-7 aya kecap ngimpi. Di nomor ke-7 ada kata ngimpi. Nu artina yang artinya mimpi. Ngimpi di dieu dimimitian ku huruf eng. Ngimpi di sini diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikan kalimah nyaeta kalau mau dijadiin kalimat yaitu Emil ngimpi endah. Emil mimpi indah. Ditingali deui gambar anu ka-8, dilihat lagi gambar yang ke-8. Aya kecap ngerjakeun. Ada kata ngerjakeun nu artina yang artinya mengerjakan. Ngerjakeun di dieu dimimitian ku huruf eng. Mengerjakan di sini diawali dengan huruf eng. Lamun rek dijadikeun kalimah, kalau mau dijadiin kalimah nyaeta yaitu Emma nuju ngotret. Emma sedang menulis. Jeung gambar anu ka-8 jeung anu ka
terakhir. Dan gambar yang ke-8 atau gambar yang terakhir. Aya kecap ngibing, ada kata ngibing. Nu artina yang artinya menari. Ngibing di dieu dimimitian ku huruf ang. Ngibing di sini diawali dengan huruf eng. Lamun dek dijadikan kalimat, kalau mau dijadiin kalimat, nyaeta yaitu Yani ngibing jaipong. Yani menari jaipong. Langsung ka panyungsi basa atau latihan. A. Ngarangkei huruf. Merangkai huruf atau menyusun huruf. Rangkei huruf dihandap jadi kecap nu mareunah. Silakan susun huruf yang ada di bawah menjadi kata yang benar. Di dieu ibu atos boga contohnya nya barudak. Di sini ibu sudah punya contohnya ya anak-anak. Nomor kahiji, nomor ke-1, aya huruf, ada huruf T, E, T, N, Y, A. Lamun disusun jadi kecap nyatet. Kalau disusun menjadi kata nyatet. Nomor kedua, aya huruf, ada huruf R, A, T, N, Y, E. Lamun disusun jadi kecap nyerat. Kalau disusun menjadi kata nyerat. Nomor ketiga, aya huruf, ada huruf E, N, G, N, Y, E, P. Lamun disusun jadi kecap nyepeng. Kalau disusun menjadi kata nyepeng. Nomor keempat, aya huruf, ada huruf R, I, S, O, N, Y, A. Lamun disusun jadi kecap nyarios. Kalau disusun menjadi kata nyarios. Nomor kelima, aya huruf, ada huruf D, A, K, N, Y, A, N. Lamun disusun jadi kecap nyandak. Kalau disusun menjadi kata nyandak. Nyatet di dieu artina catatan. Nyatet di sini artinya catatan. Nyerat artina menulis. Nyerat artinya menulis. Nyepeng memegang. Nyepeng artinya memegang. Nyarios artina berbicara. Nyarios artinya berbicara. Nyandak artina mengambil. Nyandak artinya mengambil. Can urang ngakhirkeun pembelajaran dinten ayeuna. Sebelum kita mengakhiri pembelajaran hari ini, Ibu bade masihan tugas. Ibu akan memberikan tugas. Nyaeta ngerjakeun buku paket pangrumat bahasa Sunda halaman 25 dikumpulkan via Classroom, yaitu mengerjakan buku paket pangrumat bahasa Sunda halaman 25 dikumpulkan via Classroom. Tong hilap dikumpulkeunna via Classroom. Jangan lupa dikumpulkannya via Classroom. Sekian pembelajaran kita hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.